Aduh, aing ieu euy. Mah aya aing kalakuan hirup ieu. Ari geus kieu, aduh, ampun teuing aing. Pamajikan nu ngora, deur dikalahka keureuneuh. Aing, aing. Di mana aing neangan duit jeung kukumpul lahiran. Aduh, aing. Ah. Heeh, aing ingat ayeuna mah. Nah, kebon si emak nu deket makam peudeuy geus karolot. Dijual ku aing. Dijual ku aing. Ajeun paduli teuing si mana mah nyahoan ieu lah ngajodoh gue di imah. Heuh ah, aing ka kebon. Aing merangna ampun teuing euy. Aing naik teh kieu lah. Wah, ngamuk kitu si emak ieu euy dibere putih kieu ku aing. Udah sesana ge nu kieu lah. Peduli teuing lah aing. Oke. Lamun dianterkeun ku aing ieu pasti ngawak-wak ka aing nyarek anak lak dasar. Aduh, ya aing ka saha nya eta nganterkeun. Duh, aing. Duh, aing teh. Dik. Weh, ka mana, guys? Tah, ka warung euy beli udud. Aduh, aing kabeneran, guys. Naon tuh? Aing meh HP peuteuy pang mikeun ka kolot urang. Agedeung nya. Heuh, kan sia ngaliwat ieu tuh ka warung ka dinya sok ka warung mah. Heuh. Si HP teh kieu. Eh, dagoan sakedeung, sakedeung. Naon deui? Heeh, dagoan dagoan. Naon sih ieu? Pik buru atuh. Oh, kela kela sakedeung. Pangmikeunkeun euy, ka indung urang. Bener dia lah. Heuh, pangmikeun ka indung urang nya. Heeh. Heuh, bikeun we. Mak, di si Opi kitu nya. Nya nya. Heuh, ulah loba omong lah. Geus bikeun ya bungku heuh. Oh, ieu tuh nya. Nuhun kai. Siap, siap. Aing, anjir, aing untung si Ugay. Aing teh pasti kalando. Heeh, heeh, sok. Oh, dengan kebenaran aya si mana euy? Ih, hayang bisa. Bodoh wae, ampun teuing tinggal dibelakakeun. Mak. Eh, aya naon ge? Ieu abi katitipan naon ka naon ya teh si Opik. Si Opik. Sinarieun tuh. Teuing da HP-keun. Naon sih? Teuing lah lah, sok we lah da urang mah kapi-HP-an unggul ieu. Hayu nya, Mak. Oh, nuhun ge. Eh, naon ku ieu? Ih. Gusti, teuing ieu rajon teh aya kainget bebal teh. Putih lebokeun bajing nu kieu mah. Huh, teuing. Eh, gini aya, ieu aya amplopan ah. Aya kainget pas di duit. Nah. Nuhun yang aya kainget. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum. Mak, eta peuteuy nu ti kebon sisi makam geuning mak. Hampura lain ngahinakeun ka kolot. Wayahna mere peuteuy saeutik eta ge sesa celemes. Emak sing sehat nya, ulah loba teuing heuh murakan ti kotok. Hampura abi mak. Ciamis 6 Maret 2024. Opik leutak. Ah, teuing ai si wewelek. Rajon ngirim peuteuy sesa celemes. Ari sugan teh amplop teh duit. Kalah nu kieu patut jaba ka kolot mangga pisan bolokotono anu sok ngaduyun tai kotok. Budak teh.